Oh. Parah ya kebun airnya orangnya. Karena si unyil ya. Sok kaya aja lo mana. Kapan lu nak bersih lo itu kebon nang aing kemarin nyacat mau ngelak air duit air tangkalan pelakan duit kuing gue pelakanan kuing gue ke seloba gue apa bolehnya gue sarobela pelakan naon gue kirana laku. Pansia, micenan ieu ka kebon aing. Pan aing capek nyacar 2 tahun aing nyacar geus ya. Goblok sih pan motoran kebon aing. Eta kebon aing, geus eta patok. Iya ku sia dia ngalukeun ka dieu. Nang aing capek nyacar 2 tahun sih nyacar ge. Hei. Heut embe meureun lewat tadi mau ieu. Aing nyolo sia tadi nu miceun. Dengar teh mah, bawa nih ka tuh. Pijonan ke mana kena tuh ke kebun-kebun angkeun. Dengar teh mah. Bersihan, bersihan, urusia yuk kabeh. Bersihan. Bersihan. Tanah iya. Aing tuh bersihan. Patok, patok, patok tanah aing. Ya, patok siap huh? Ya. Kadiku. Tah, kadiku. Ieu pan tanah aing sakti ya. Ieu berarti kanu aing cenan micin ka dieu. Patok na nu gede. Patok na nu gede. Yo, patok sia kamari nang ngukur di dieu. Eta nya leuwih ka peso. Ih, moal wani sia, madek ngintul, moal neurak rabong aing yo, situ. Tuh, neurak. Dibalikeun goblok. Aing mah teu ngarti, kana mah bersihan kebon aing. Iya. Ya kebon aing sakitu tah. Eta bala kanu aing tuh, jeuleuk bisa jeuleuk tuh, jeuleuk, jeuleuk. Anteng mah capek nang aing nyacar. Sakieu doang, sakieu doang, sakieu doang. Coba kana sapetak ge. Duh, mana deui aing ya dengan tukang cabenya? Perngebon pas saya aing yo cabe aing diakuan siapaan kitu cabe aing yo mah ya cabe aing aja nu dijual mah aing dijual ku aing cabe aing aja nu dijual mah lah endak ih aulah ribut atuh nu dijual mah anu aing anu nani omae wa mou shindei alungkeun sia ku aing sendek dialungkeun ku aing bangsat sia. Hei, kadia sia, kadia, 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 kadia. Siapa mau dicabe? Ngajakan ribu. Oh, kadia coba kadia, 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 kadia. Naon sih, naon? Iya, cabe nak dijual mual ya. Endek. Kau yang bayaran langsung ya. Soalnya aing kerbutuh sia cabe. Itu budak ilun bae. Nyaw cabe aing ya kabe. Sudah ganding-ganding nyana jenyana. Eueuh. Hayu sabar mana sabar duit ya, nak. Hayu sabar duit kau yang ditawar. Buku sia wanina sabar duit. Eh, duit aing maloba tuh. Aing sekabeh duit sia, cabe jeung sia tah. Ngerti ya cabe aing. Ya, datang ya. Aing cabe aing yo. Cabe aing. Tanah sia mah sakitu doang. Woi, dia tadi tunjak-tunjuk cabe aing. Tanah aing mah tuh aya tanah aing. Iya cabe aing. Mau dijual merenya ieu nya. Cabe aing nepi jual ku aing. Abu aing kan pusing aing ngaleun sia. Aing polo cabe yo kabe nu aing. Cabe aing yo pokona mah cabe aing. Nu aing. Tanah sia mah eta doang tah. Ih. Aing. Ih, cabe aing ya dua kabeh. Mangah tanjing sia kabeh cabe tah. Ba tadi ke sia. Cabe aing di butung sia. Kumaha di Mangang? Dahar ku sia tah. Cabe Mang yo. Tah cabe kabeh. Yo cabe Mang, jangan dijual. Nanti tadi sia. Akan ku sia tah cabe kabeh. Yo cabe Mang, jangan dijual. Duit aing mah. Hal bok, hal bok, sia tah bok, hal bok.